Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat buat kita semua. Salam jumpa kembali bersama channel Acing Lidah. Tara mandi sabi nage. Aduh, siapa mengendot wah sore-sore. Hiji deui. Indungnya mana ini hiji deui? Jadi indungnya hiji deui indung di mana ya? Ini di sana guys, tuh indungnya. Indungnya lagi gegares. Iya. Iya nu lahir pertama terus nu iya terus dia nu itu tuh numpang letik nu indungna tadi teh tuh gitu. Iya hayang mah deketan wae siga nama hayang dijeun kakak ya. Ayeuna urang aya di sawah sareng abah. Keur nungguan sapi. Cenah ngembala apa ngangon lah? Ngaku ngangon ya? Ngangon. Ite geus leuwih ti sataun ngurus ite. Can nu ti dungsuk. 3 jebur ka empang. Geus rupa-rupa caritana bogana ge nepi ka pusing. Hayang nepi ka anak sapi sini. Jadi pahena mah dengan urang empo sapi ke nyusuan. Diganti ieu naon mun nyusuan teh sok diajur-ajurkeun hulu deh. Kunaon ya? Di zaman bereto. Iya. Iya dapat anu nih mana bodas anak belangki. Beda aja nu itu. Tapi hari ideng di arah jual tadi. Nah kan sapi nangis pada mondok balik jadi kurang ditutup sampai di heula, nanti disambung lagi di video-video selanjutnya. Semoga suka dan jangan lupa untuk mendukung channelnya dengan cara subscribe, like, and share. Nah, dan abahnya guys sudah mau balik nih, sudah dijemput sama ibunya. Waktunya sore ya, waktunya ngandang deh. Oke teman-teman, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.